wae tuh euy. Naon maneh mamawa nu kitu eta teh? Saya jang buka. Jang buka kakarek ge lohor kehed. Persiapan lah. Pangungguan teu ka magrib mah. Ngabibita eta teh mereka kitu kalakuan teh ulah eta teh. Ngabita karep sorangan eta teh. Es tebu ulus. Segar sia kana awak aing mah. Ah. Ayo es tebu mah aing ge hayang duk. Es kabita aing es tebu mah hayang aing nu mana tuh milu ah. Yo, sing eling itu bulan puasa kieu-kieu ge sing maraton atuh hirup teh. Geus karolot kieu tereh malodar. Ye, kieu-kieu ge ye. Palebah dia teh milaraan, hukumna dosa batur liwat. Harayangeun sumawana di dinya cik atuh da kolot atuh maneh teh. Geus kolot ka poe kieu, lain kalah ka beuki eling tereh modar. Ieu teh Kang salarasna mah abdi teh. Teh cai teh mau dieu ayeuna jeung si teh nya. Ah nggak jadi tungguan we da mah ieu mah es tebu manis segar kanggo buka mah gitu. Nungguan cai abdi mah ieu mah salah bosan. Ieu teh dieu teh mah engke we. Iya, magrib. Itu tungguan abdi mah mah. Alah, atuh abi ge bade ngiringan ya berapa kitu mah. Meuni saya es tebu ngiringan atuh. Bade nungguan hai. Jemprak ieu betahnya. Aduh. Teh saluran motor dia euy. Kira-kira teuing ha. Diliwateun. Bu. Ayo saya nyamper motor ieu. Duka tuh gitu tadi jamina ge. Pelek ieu ka aing. Kira ku sing komal sok kieu kelakuan jadi ngagogolan teu buka lu. Ngahalanganan. Gawean ku aing. Aing lah. Sopan ieu teh. Podinya ka aing, aing gitu loh. Aduh. Kunaon ieu mah teh? Aduh, ieu teh kumaha maju teu bisa. Mundur teu bisa ieu teh kunaon atuh. Aduh, teuing. Moal aya nu dilekal mah kitu nya. Khianat ka aing. Mantap ku aing nya begitu mah. Sudah bahalera aing mah. Apa cita apa cita?